A'udzubillah, supaya bener kena jelas. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat ajmaman. Fal asbahu ta'zum bi syarafil arwah, maka utawi pirang-pirang jasad ku agung ya asbah kalawan mulya pirang-pirang ruh. Fa in kanatir ruh, maka lamun ana apa ruh ruhe arifatan billahi ku kang marifat ing Allah, muka syafatul asrar, muka syafatun li asrari zatur, kang muka syafah kadua pirang-pirang rahasia zat. Kanal badanul ladzi tawa alaiha aziman syarifan, maka ana apa badan kang ngawangku ya badan alaiha ing atase ruh, syarifan iku kang mulya. Tuktabasu minul anwar kang den alap minhu saking badan apa pirang-pirang cahaya, wal asrar lan pirang-pirang rahasia. Wa yutabarraku bihi hayyan wa mayitan, lan den alap barokah apa bihi kalawan badan saking arah urip lan mati. Wa yazdahimun nasu ala qabrihi, lan dadasekan sapa manusia ing atase kuburanane badan. Wa yustasfa bi turabihi, lan den alep waras apa kalawan tanah kuburanane ya badan. Mun urang keur ngabahas masalah wadah jeung nu diwadahan, bisa mulyana wadah teh kudu diwadahanana. Gelas eta bisa mahal ketika dieusian ku cai susu aya hargaan. Gelas eta bisa dijual mahal lantaran aya kopi. Gelas eta bisa dibareli ku batur lamun di jerona aya cai esan. Ketika gelas eta kosong atuh ditoler-toler bae ku batur lantaran eueuh eusian. Atawa aya eusianana cai aqua dua tang ngabudegdeg beuteung. Di mana nginum cai aqua ngabudegdeg nu teu akur mah. Jadi tergantung kumaha eusina sakumaha kamari. Nah iyalah. Jadi wajad zurub mutafawiyatan fi syaraf wal ulu ala hasabi mazrufatiha. Nili kumaha nu diwadahanana, baik asbah awak ngawadahan roh, atawa azminah zaman, atawa amkinah tempat. Zaman bisa mulia lantaran di zaman eta ngawadahan nu mulia. Tempat bisa mulia lantaran ngawadahan nu mulia. Itu keneh jasad bisa mulia di mana ngawadahan nu mulia. Cek di dieu falasbahu awak-awak urang ta'zumu bisa mulia bisyarafil arwah ku mulyana roh. Fa in kanatir ruhu arifatan billah, lamun rohna ieu jelema roh anu makrifat ka Allah, anu geus mukasyafah kana berbagai rahasia zat Allah, atau badan anu ngawengku kana eta roh model kitu agung tur mulia. Awak urang bisa mulia kumaha eusina, kumaha rohna. Moal kaharti lamun urang nyaritakeun hiji jelema, hiji jelema potongan awakna mah hideung, potongan awakna mah jore. Mun diangsongkeun ka awewe moal aya nu bogoheun. Neuleuh kumisna hideung lain putih lain, beureum. Diangsongkeun boro-boro ka parawan karang dage nyeneng ngejebian teu laku. Jelema hideung, jelema pendek, nuluy jasadna. Tapi ketika seseorang ieu mengasingkeun diri ke gunung, ngasingkeun diri ke leuweung, ngasingkeun diri di jero kamar bae, geus teu hayangeun milu-milu jeung karamean dunia, istuning ka Gusti we juntru diatur ibadah ka Gusti Allah sesuai aturanana. Matana diatur, Gusti abdi dibere titipan mastagu mata ku Gusti. Cek Gusti ulah sambarangan dula deuleu sakahayang nafsu anjeun. Maka abdi rek ngagunakeun mata titipan ti Gusti, rek dideleukeun kana aturan-aturan Gusti, moal dideleukeun sesuai jeung nafsu. Abdi beat ka guru abdi rek ngalaksanakeun ibadah ka Gusti sesuai jeung aturanana. Matana teu pernah jelalatan. Boro-boro awewe nu jore nu geulis ge geus bete hayangeun we. Neuleuh pemandangan dunia teh sakadar tafakur we ka Gusti. Begitu neuleuh gunung, Gusti Maha Kawasa, Gusti, Gusti nu ngadamel gunung. Begitu neuleuh laut, Gusti Maha Kawasa nyieun laut, raja mana, presiden mana, jawara mana nu bisa nyieun laut, moal aya. Begitu neuleuh kota, Gusti kakawasan, Gusti presiden mana, raja mana nu bisa nyieun nagara jeung kota. Pas kebeneran aya nu geulis, Gusti kakawasan, Gusti nyieun makhluk, Gusti geulis amat hayang abdi. Aduh, cek Gusti sia sok goreng tungtung kitu. Apa hayang ngenang Gusti? Sebenarnya mah abdi hayang jasa. Ngan teu nyambung aya abdi hayang jasa nya henteu jasa. Tah ieu lah digunakeun ku urang sesuai jeung aturanana. Geus puguh salat, geus puguh puasa, geus puguh zakat, geus puguh haji, geus teu kudu dicaritakeun. Urusan para wali mah lain nyaritakeun anu wajib jeung nu fardu, tapi bagian-bagian nawafil jeung fadilah. Seakan-akan ngalaksanakeun nawafil eta kos fardu dina pada istiqomahna, teu meunang ditinggalkeunana. Geus beda engke jelema anu dumadehes ka Gusti per detik jeung per menit ketika tinggalin aya qada. Lain bae nu fardu jeung nu wajib, qada teh sunah dikodoan geus moal kaharti ku urang. Antara aya jelema tinggalin salat sarakaat teu berjamaah nyana dua, tinggalin berjamaah nyana dua 27 kali salat. Sebab pun berjamaah boga ganjaran 27 kuari geus eueuh nu diajak berjamaah sorangan salatna ngan 70 27 kali salat. Saha jelemana anu bisa nambalan kos kitu? Puguh urang mah hiji ge eungap hampir-hampir henteu. Tah ieu wali. Nah, ngabersihan badan berangkat tina hate ruh teh supaya bersih. Lantaran ruh urang asli nama bersih. Di kotoran soteh ku mata jeung ceuli. Mentak ku Gusti Allah dibere dina Al-Qur'an penjelasan. Hal ata 'alal insani hinu minad dahri lam yakun syai'an madhkura inna khalaqnal insana min nutfatin amsyajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Ngadamel manusia tina sperma jeung ovum dicampur. Aya cai mani lalaki doang eueuh ovum awewe moal jadi manusia. Paling ge bau hangru doang. Kitu keneh cai mani awewe doang teu dihijikeun jeung cai mani lalaki moal bisa hangseur. Tapi dihijikeun cai mani lalaki jeung cai mani awewe diproses di jero beuteung jadi Habib Rozak. Sakitu bentukna, sakitu kaayaanana. Tah, geus. Kuari ku Gusti Allah dibere sami'an basira. Dengekeun ku anjeun, deuleukeun ku anjeun ka kawasan aing. Tapi urang mah deudeulean lain dipake bertafakur, dedengean lain dipake tafakur, enahan pake sesenangan. Neuleuh sakumaha nafsu urang, mata urang teh resepeun mun neuleuh nu indah-indah, hayu nafsu urang dihayukeun. Ngahayukeun mata, Malah eueuh di lembur ngaja ka puncak. Nyenangkeun mata, duit aya, kendaraan aya, awak sehat, jabatan aya. Ceuli resepeun jasa mun ngadengekeun suara nu indah-indah. Geus eueuh di lembur ka hotel. Terus kuari ti mimiti jaipongan, terus kadangdutan, terus ka naon gitu ngaranna, berbagai-bagai suara-suara baik manusia maupun musik. Teu betah geus di Indonesia mah, jangan sakikituna doang, ka ditu ka Inggris ngadengekeun berbagai alat-alat musik nu ngamainkeun kelas internasional. Geus di Mesir, di Inggris mah ka Amerika, ka Mesir aya tali perut. Langsung di itu sakumaha urang we. Na ieu roh kahijab, roh roh kahijab, teu wauheun jeung Allah, kahijab roh. Tapi urang mah alhamdulillah jadi terus masantren, terus berusaha. Tina 1000 santri geus bagus aya nu 100 ge nu wauh jeung Allah jasa maripat. Tina 1000 ku hiji ge geus pohara jasa. Warima boga maksud dek dedehosan jeung Gusti Allah, diatur urang awak urang teh sehingga pengaturan jasad beres make syariat, kuari pengaturan ruh make thariqah. Terus we diutar diatur make zikir, make tafakur, make muraqabah. Makin ka dieu makin hebat, makin istimewa, makin bersih, hampang bisa hiber. Awak urang teh teu kahalangan kuna naon, lamun ruh nangis bersih hiber bisa. Lain lalagaan hiber teh, hiber bebeneran. Lamun urang kuari roh urang bisa hiber teh, hiberna lalagaan keneh. Urang teh kuari inget ke alam kubur, keur hiber roh urang ka jero kubur. Urang teh inget ka yaumal qiyamah mahsyar, roh urang keur hiber ka mahsyar. Urang teh hiberan roh urang teh kabeneran kuari mah urang hayang nyaho ka Bali, ka Kute, hiber ka Kute. Neuleuh pingping, padahal mah di jero kamar urang sorangan bae. Dihayalkeun ku urang pantai Kute. Waduh, luar biasa. Belanda di dinya geus teu make sempak-sempak aja. Inggris, Jerman, Jepang. Waduh, Masya Allah. Nyelap urang Brebes hiji. Keur mah hideung moe tambah hideung. Urang bule mah moe teh hayang rada hideung lantaran boga kulitna onar, boga kulitna beureum putih. Geus balik ti dieu karageten barang datang ka lemburna, uy, bagus amat kulit jadi sawo matang. Inilah berkat di negeri tropis Indonesia di Kute geus dikunjungi ku urang luar negeri. Urang Indonesia nurutan nyana moyan, urang moyan. Tadina di dina geus hideung atuh jadi leteng. Barang balik pajar ua-ua. Aduh, salah. Emang orang Indonesia saturut-turut bae. Da turun moe milu moe. Teu lakur jasa. Jadi roh urang teh hihiberan. Eta teh kadeuleu tah ku ahli marifat mah hihiberan roh urang teh. Tah cenah mah nya. Hihihi. Roh urang teh hiberan ku ahli marifat mah kadeuleu. Buktina, buktina. Mama Ilyas ketika maot pan katingali ku Mama Sobari di deuleu. Waduh, roh Mama Ilyas naik maot berarti kadeuleu kan roh. Ya Allah ya Rabb. Tak ku ahli marifat mah ngan teu ngaromong bae. Oh, kitu mah cenah nya ge bisa neuleuh hitut. Ayo roh ka tangkorak sia meureun. Hitut mah lain kadeuleu ka ambe. Roh teh kadeuleu. Tah eta urang lamun geus dicaritakeun kos kitu rek percaya rek henteu. Rek percaya rek henteu kitulah. Matak para wali-wali Allah teh, para wali Allah bisa neuleuh. Tah kadinya rek percaya rek henteu nu mantak ge. Iwati jelema nu ngarasakeun lah kana salat ngeunah. Iwati jelema nu ngarasakeun lah kana rahasia-rahasia Allah nu geus disingkapkeun ku Allah dengan kata mukasapah. Mukasapah teh disingkapkeun jadi kadeuleu. Urang awewe dibungkus teh kadeuleu, begitu disingkapkeun rokna. Uy. Kadeuleu. Barang disingkapkeun, Masya Allah. Ternyata hutan belantara. Kadeuleu disingkap. Nah, ieu mah maknawi. Hijab maknawi disingkapkeun ku Gusti Allah. Plek, Masya Allah. Nah, geus lamun bangsa maknawi lelembutan-lelembutan kadeuleu, roh kadeuleu. Wah, dina Al-Qur'an ge yasalunaka anir ruh kulir ruh min amri rabbi. Pan geulinganan kos kitu, bener jasa. Lantaran ruh min amri rabbi, mun eta ruh urusan pangeran, mun ku Allah dek dideleukeun eta ruh ka urang naon hesena. Teu meunang soteh dijelaskeun roh teh kieu kieu kieu, roh teh kieu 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 kieu. Teu bisa lantaran teu mah masalah lelembutan. Tapi lamun urang kuari ngurusan-urusan lelembutan, urus ku urang lelembutan awak urang ti mimiti latifatul qalbi, latifatul ruh, latifatul sir, latifatul khofi, latifatul akhfa, latifatul nafas, latifatul qalb. Berarti urang teh geus bisa ngurusan masalah lelembutan di awak urang. Coplok engke roh urang teh bisa ngahiji jeung arwah-arwah muqaddasah. Ngahiji tak geus bisa nempo ruh si anu. Ngarep-ngarep kedatangan Zaki ya kiai. Lumayan kamari sekupi. Kuari mah sugan meong. Kadeuleu tah gambaran-gambaran lirik mata anak. Ceuli na. Wah, maknya percaya teu percaya. Geus kos kitu bae tah mah. Deuk percaya kajeun henteu kajeun. Ieu mah keur nyaritakeun dunia batur. Dunia nu hese jasa. Ruh teh diolah. Kumaha carana teh ngolah ruh? Berangkat ti awak heula. Lantaran urang ayeuna aya di alam nasut, alam kholku, alam pinuh kelalagaan, alam pinuh permaksiatan, alam pinuh pohoan. Kuari kurang dilempeng-lempeng melalui syariat, pas jeung aturan syariat. Kuari urang ngurusan roh ndek nyaba ka alam malakut, otomatis atuh ieu rohna dibersihan bareng jeung ngabersihan zohir. Can geus saetik-saetik dibersihan ruh tina panyakitna, ujub, takabur, ria, hubul jah, hubur riasa, hubul mal, hubul dunia. Eta teh kudu dibersihan tambahan kuari tina hub-hubna. Kudu cinta ka Allah, cinta ka Rasulullah. Terus nu mana nu kudu ditenden, nu mana kudu dipiceun, beres urang bisa teng bisa. Engke bakal robah sorangan, urang teh teu hayang ke kana dunia. Awalna mah dipaksakeun, kabelah ditu nama teu hayang. Bisa jadi teu hayang ndek naon atuh lantaran dunia ieu fana. Kuari ku urang diudag-udag, isuk pageto bakal ditinggalkeun, rugi amat ke di akhirat. Roh urang heulanan bakal disidang ku Gusti Allah langsung. Teh teh isin amat lamun urang ngudag-ngudag dunia komo make ayat. Tah mulai ijid kana dunia teh, geuleuh kana dunia. Naon kitu ngaranna kitu jariji kana dunia teh, embung sama sekali. Geus embung bae kana dunia teh, indah roh jeung Allah. Ketika zikir leng, ketika maca Quran leng, asa ngobrol jeung Allah, asa munajat jeung Allah. Selalu kuari bau ngambe jelema teh bau, ngambe omongan jelema teh bau, embung jeung jelema. Percis kos Kangjeng Nabi Musa. Ketika Kangjeng Nabi Musa mantas di Gunung Tursina, terus ka lembur embung ngomong, embung neule, lantaran neule jelema teh sato kabeh, bau kabeh. Andai kata teh dicagerkeun ku Gusti Allah, atuh geus Kangjeng Nabi Musa teh moal bisa berhadapan, moal bisa nyampekeun ka masyarakat. Cabut deui nu eta na ku Gusti, tek balik deui, ja biasa deui. Setelah ngobrol jeung Gusti Allah, ngomong mukalamah jeung Gusti Allah, can dicabut ku Gusti Allah eta na kebersihan jiwa Kangjeng Nabi Musa. Kangjeng Nabi Musa teh embungeun neuleuh jelema, embung neuleuh alam, pareum, tapi teu nyasar. Itulah keistimewaan Kangjeng Nabi Musa waktu can dicabut. Ketika geus dicabut, biasa deui Kangjeng Nabi Musa. Nah, ketika Kangjeng Nabi Musa dipanggil ku Gusti Allah, padahal harita jeung pamajikanana aya seuneu. Sedengkeun poek bebeja Kangjeng Nabi Musa ka pamajikanana putri Kangjeng Nabi Suaib di dieu heula. Dek ka mana kakak? Dek neang seuneu urang teh kapan poek. Ulah lila atuh kak, mangga. Ieu teh gambaran seuneu teh sakadar seuneu cek zahir mah, tapi kesnot ku makhluk magnet Gusti Allah. Pamajikan nu sakitu geulisna, keur meujeuhna luar biasa pikacintana, anu dedeuheun jasa pamajikan ka Kangjeng Nabi Musa, tapi eleh ku seuneu ditinggalkeun pamajikan nu babarengan jeung Kangjeng Nabi Musa. Ulah ngabayangkeun pamajikan urang jore nyungir. Ieu mah pamajikan nu seungit geulis luar biasa, Masya Allah, mun dibuka bitisna cedaan. Pan urang mah barang dihitung 99 asma Allah nempel di dinya ngan ceda. Tah ieu mah lesang, Masya Allah. Tapi ketika neuleuseuna eueuh nanaonan teh pamajikan teh cicing di dieu tungguan kakak, kakak dek neuleuseuna heula eleh ku seuneu. Secara zahir mah kos kitu, tapi lamun diterjemahkeun lain sambarangan seuneu, panggilan Allah dibentukeun seuneu. Urang ge pan kitu pamajikan sakitu geulisna, ketika urang hudang peuting ah tahajud ah neuleuh nyingkap teu jadi. Aduh eleh ku ping-ping dua. Cek ngena indahan ieu jeung tahajud. Tunggu nama boro-boro tahajud subuh ge henteu. Tah eta urang Cikupa teh karitu. Teu beres. Nah, kuari mulai teng dirapian bersih roh. Orang kampungna geus ngarobrolkeun. Ai Zaid ka mana nya geus lila teu kapanggih. Bejana nyana di Gunung Karang. Keur naon jajepi bae. Rindu asana tah manusia sekitarna geus rindu ka Ki Zaid. Yuk urang teang yuk. Yuk, yuk urang teang yuk. Ye, depan kudu make mobil. Nyewa yuk, nyewa. Nyewa mobil sanggup titah kusaha hanya sekedar dek neuleuh Ki Zaid di luhur Gunung Karang. Sanggup, sanggup. Nu boga mobil sorangan, boga mobil sorangan. Panggilan Allah kasedot ku nur ilahi Allah. Kapanggih di ditu. Mung kapanggih janana jeung jelema di jero bae et kulan. Ya kami ye ti lembur di itu ye salembur jeung anjeun. Geus di dinya bae kula mah teu kaburu. Lep eueuh soraan. Teu hayangeun kapanggih. Geus aing mah di jero bae zikir ka Gusti Allah. Allah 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 balik ti ditu bebeja ka urang lembur aya sorana doang budak aing teu kapanggih jeung jelemana. Cek nu ngadenge aing penasaran amat yuk urang ka ditu brang ka ditu. Kadenge lah suarana terus ambalaya dengan sendirina gerak Allah lantaran di dituna aya nu cinta ka Allah. Abring-abringan ka ditu bari jeung teu kapanggih, teu kapanggih jeung senang bae neuleuh lawangna doang ge geus pohara. Padahal lawangna ge dijieunna ngan tina awi, awina ge geus lain awi nu normal. Tapi luar biasa indah jasa. Komo ngadenge sora, komo bari jeung aya mah kadeuleu. Pohara jasa. Tah eta teh jelema geus dipake karindu ku manusa. Nyanana teu rindueun ka manusa, rinduna hanya ka Gusti Allah doang. Mahal geus tah. Ketika nyana ngadoa mustajab da'wat. Ketika nyana ceramah memberikan mauizah nyelesep. Ketika manehanana nyaritakeun bahwa dunia hina nempel lantaran dirina geus hina kana dunia. Urang mah nu mantak ceramah terus bae ge teu nyurup nyananan can kasurupan. Ketika nyaritakeun dunia hina henteu ka urang sebab di dirina resep jasa dunia. Kitu bae terus, itu bae terus. Tek ieu mah geus murni jasa mantek jasa jasad nu hideung teh tadi. Teu mandi geus sabulan. Ketika turun ka handap jelema, luar biasa. Teu kaambe bau, padahal bau. Teu kaambe, bebejana seungit bae. Seungit bagus. Kunaon teu kalimpudan ku cahaya ilahi. Tah, wadahna hideung, leteng, pendek atawa kuru, tapi nu diwadahana rohna mulia ahli Allah. Eta jasad wadah kabawa mulia, kabawa mulia cicing di mana bae, di lingkungan mana bae tetap dihormati, tetap bae dimulia-mulia. Kajian teuing nya turunan Habib tapi tukang mabok. Habib tinggal Habib, embung kadatangan jelema. Baheula mah kadatangan Habib teh indah luar biasa di arep-arep, tapi kuari aya nu ijideun keur mah teu nyaho kana kadar kahabiban, di samping teu nyaho dirina mabok. Hate teu narima, ruhanin teu narima, mulia tinggal mulia nang saha kitu, ulah nyalahkeun Habib, ulah nyalahkeun masyarakat, salahkeunlah dirina teu wauheun jeung Allah. Lamun nyana dirina wauheun jeung Allah, moal kudu hese kabeh ge, ulah pangkat Habib, pangkat cacah, ujianna dimuliakeun lantaran wadah kumaha nu diwadahanana. Goblok sia sesalaman ka aing cium tangan atuh, emang aing kiai pan. Tuh nya gitulah. Ieu urang lamun carita alam ruh tet ruh geus mulya pohara. Mantak cek di dieuna paing kana tiruh arifatan billah, lamun roh maripat ka Allah wauh jeung Allah. Kemudian mukasyafah kasingkap kana rahasia-rahasia zat Allah. Bisa nganyahokeun rahasia-rahasia zat Allah. Dakwa Allah kapan disingkapkeun? Nah, kana badanul ladzi tawa alaiha awak anu ngawengku kana roh nu mulya bisa jadi aziman syarifat. Yuktabasu minhul ama anwar bisa katembong kadeule kacokot cahaya-cahaya cahaya manawi neuleuh beungeut nama hideung tapi kadeleuna bercahaya wal asror jeung berbagai rahasia. Wa yatabarraku wa yatabarraku bihi hayyan wa mayitan, jelema teu kudu dititah menta berkah. Hese eta mah kos kitu mah tama urusan Allah nu ngagiringkeun Allah. Kajen teuing wiridan we hudang ti peuting bae ge ai ku Allah henteu digiringkeun henteu lantaran lain ahli Allah. Kadeleuna aja biasa bae, malah dahar, malah tilok puasa, tapi Allah geus ridoeun lantaran geus bisaeun nyana teh ngatur-ngatur ruhani di alap barokah. Geus jelema kabeh hasud bakalna anu teu nyahoeun mah si eta budak kamari ya ja ibadah teh kadeuleu maca Qur'an teh kadeuleu puasana ditahan jelema. Hai ulah sok minta berkah kadinya ka aing bang, aing mah kolot aing kiai heulaan aing jeung nyana jadi kiaina tetep bae ruhani teu bisa nyambung ruhani menang nyieun Allah jeung ruhani ahli Allah. Tahan ku sabaraha kompi moal bisa bilukan jojore terus moal bisa kajen kukumah ge rahasia Allah geus nyingkap di dirina ngan teu ngomong dirina babatal mun ngomong bakal dipenta berkah keur hirupna geus maot ge sarua bae nu mantak wa yazdahimun nas ala qabrihi jelema jararah hararese diulah-ulah ge jararah bae jararah bae nu mantak Gus Dur teh teu katahan perharina sabaraha ratus mungkin ribu aya kuari daftaranana per minggu kula pohoan sabaraha ribu diulah-ulah saha nu ngulahna moal bisa dihayu-hayu titah zarah ka Soeharto malah Habib Rozak geus dibere duit titah zarah ka ditu duitna mah dicokot jarana mah henteu. Hawal hawal Soeharto dikerahkeun kabeh bupati jeung camat titah merean minyak kipu doli ge kabagian kabagian nya na teh eta minyak naon garah merekna teh Haji Budali naon garah jeung kecap atuh titah jarah ka ditu teh jarah tetep bae hese bae ruhani teh nyambung lain ahli Allah bisa nyebutkeun kos kitu di dieuna tertera wa yazdahimun nas ala qabrihi dibere hayang bae. Bung Karno titah diulah-ulah di zarahan sabaraha kiai nu ngaulah ngazarahan ka Bung Karno sabaraha politisi nu urang ngazarahan ka Bung Karno teu katahan. Kiai nu ulah nitah nu ngaulah-ulah ngazarahan ge zarah di Garut aya kiai ngaulah-ulah zarah ka Bung Karno ulah tama lain wali ulah sapira tama pejuang dong ulah sekian tahun nu ngaulah-ulah zarah. Cak muridna mama keur ieu mah ngaulah-ulah lah ulah loba omong nyaho cek nya. Di Bandung almarhumah abah besi kaditu zarah bae bah pan nyana mah lain wali teu nyaho bae urang mah penting wali geus bae zarah bae Nu nyarahoeun jarah bae Gus Dur sering jasa zarah ka Bung Karno. Nah eta teh hese kos kitu diula-ula zarah bae, dititahan ka Soeharto saha nu daek zarah. Hese teh kos kitu kuari stop titah ulah zarah ka Maulana Hasanuddin moal bisa. Kuari coba dititahan titah zarah ka ka saha nu geus bae eta bupati teh eta embungeun malah anakna ge tilok zarah. Anakna ge tilok zarah haol ge geus tilok. Geus hese teh mah kos kitu mah. Mantak dideuleu sanggeusna maot loba nu zarah wali. Geus we sakitu bae tah mah. Lamun eueuh nu zarah lain teh mah paling paling taraf solihin atau biasa bae. Asal geus maotna loba nu ngazarahan lain sambarangan. Roh mah teu bisa dibobodo. Roh mah teu bisa dibobodo diajakan urang zarah ka mana ka anu. Beuh, teu hayang aing zarah ka anu mun ka anu mah hayu. Ji jarah ka anu kitu dana sok aya keris ragag tuh beda kan. Keris ragag di dinya. Ai zarah ka wali mah eueuh motif keris, eueuh motif batu, eueuh zarah teh hayang di aku murid deui ieu mah di dinya keur hirupna wau atawa keur teu wau ieu mah atuh geus maot ge janyana mah teu maot ieu. Sugan be urang kadeulean ku nyana lain sugan deui yakin ka di akhirat ku nyana diawean ka dieu ka dieu ka dieu kunaon ieu penuh masuk jarah. Tah urang teh aya kadinya tah secara gaib. Tah beda deui jeung zarah ka bangsa nu serem-serem kitu lain deui eta mah. Tapa ujung-ujungna boga peso koneng. Jeung naon ieu peso koneng? Ko lamun aya kunci dikitu gedo ngejetrek sorangan. Lamun aya awewe embungeun toelkeun. Lamun tetep teu daekeun tojoskeun. Masya Allah. Demantak wa yustasfa biturabi. Bisa dialep cager, dialep waras turobna. Nu mantak Sidina Ali ku Gusti Allah dirahasiakeun kuburanana mun ande kata dipendem beak taneuhna. Beak taneuhna. Kuari eta si Kangjeng Nabi jeung Sidina Abu Bakar jeung semua mun teu ketak, Masya Allah. Lebu makom Kangjeng Nabi aya nu mawa, dibawa ka dieu ka Indonesia. Ditenden lebu nu asli, tapi sing ade loba nu teu asli. Loba nu teu asli. Ieu mah aya kebenaran kiai urang Cirebon. Dibere nyana wau aya lebu nu aslina. Eta deudeuh jasa ka lebuna da lebu kuburan ieu mah pan eta teh sabulan sakali dibersihan makom Kangjeng Rasul teh teh ku lebuna teh dikumpulkeun. Urang Cirebon kiai anu pernah kapanggih jeung Kangjeng Nabi Khadir. Eta teh pan aya aya daftaranana anu pernah Kangjeng kapanggih jeung Kangjeng Nabi Khadir teh aya daftaranana di Cirebon sabaraha, di Banten sabaraha. Tah urang mah teu nyaho. Mantak ge tatanyakeun ge, saha nu pernah kapanggih jeung Hidir? Aya ka dinya. Hidir mana ieu? Nah iya aya hiji kiai urang Cirebon pernah kapanggih jeung Kangjeng Nabi Khadir, kemudian nyana aya nu bere tah lebu makom Kangjeng Nabi. Asa Kangjeng Nabi bae, asa Kangjeng Nabi bae diteundeun di handapeun di anggel, teundeun di handapeun anggel. Eta mah asa ngimpi asa henteu, tapi sare ngan asana kakarak ner doang sare ge dan kapanggih jeung Kangjeng Nabi. Ngobrol jeung Kangjeng Nabi mantak ti harita tanyana teu kaluar-luar, kemudian ka Gusti juhunkeun Gusti abdi geus resep jasa ieu kapanggih jeung Kangjeng Nabi. Lamun abdi ayeuna dipanjangkeun umur bakal nambahan dosa, abdi mah manding maotan bae 40 poe ti harita maot. Daftaran nu pernah kapanggih jeung Kangjeng Nabi Khadir sampekeun ka ayeuna aya daftaranana. Tah, nu mantak coba urang deuleu daftaranna di ditu. Aya eueuh, barang aya. Oh, kapanggih di Cinglu. Atuh mah jadi santri Korea atau mah tuh. Nah, ieu mah ala kadar secara global mun nyaritakeun roh, mun nyaritakeun roh ti aslina heula. Meresihan panyakitna moal kuat. Urang bakal lenglengan bakalna, lenglengan bakalna. Sebab dimensi urang kalam nu itu. Bakal poho ka awak, poho ka awak. Dicaritakeun ada doang ge, dicaritakeun bakal poho ka awak sorangan. Urang lamun salat geus poho ka awak, berarti urang teh leuwih mengutamakan roh. Ai urang mah kuari lantaran inget ka awak urang, urang roh urang nu poho. Lamun urang kuari ngabahas roh we terus lalaunan teng teng tina berbagai latipah penyakit ieu piceunan bakal kieu, penyakit ieu dipiceun bakal kieu ngawujudna, nu ieu dipiceun bakal kieu. Pan eta teh bakal ngebentuk eueuh riaan bakal ieu, eueuh ujub bakal kieu, eueuh takabur bakal kieu. Nu mantak kanyahoan ieu kakarak setengah wali, ieu setengah wali. Nu eueuh panyakitna anu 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 kanyahoan teu ku ahlina mah. Lamun ieu geus tereh ieu, lamun ieu kamari geus hampir jadi ngan kaberek ku atut turun deui. Kanyawa. Nah iyalah ala kadar roh teh eusi jasad. Jasad bisa mulia ketika rohna mulia. Mun rohna kamuliaanana sakitu, jasad mulyana sakitu. Dengan kata singkat, mun rohna arif billah, ma'rifat khosohnya na geus datang ka halatun iza wasala abdus sumia arifan billah, wauh jasa geus tersingkap rahasia-rahasia zat Allah. Kesimpulan nama wali be jasadna jadi mulia lantaran ngawadahan nu mulia. Urang kuari resep jasa kamaen cimplong. Roh urang teh resep jasa, engke ngabatur lagi jeung nu si cimplong deui. Engke ngabatur teh jeung si eta deui, bakal kapanggih urang nyambung. Woi, aing main cimplong kitu. Heuh. Halo, heuh bener bener, bener bener nyambung teh jeung si eta. Urang atuh ngamaen teh main remi, teng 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 teng. Urang ngobrolkeun remi, si itu nyambung, nu henteu nyambung moal daekeun. Nyambung teh nu sok judi remi, gaple eta di. Urang osok main kasino. Nyaon kasino Indro Dono. Ka nyambung deui. Jadi nyambung sah. Roh teh nyambungna jeung eta eta deui. Kuari urang ngobrol jeung DPR moal nyambung. Moal nyambung disambung-sambungkeun ge moal nyambung. Tapi DPR jeung DPRD atuh nyambung. Weh, bulan hareup ka mana urang? Ka Cianjur. Non, nempo embe. Perbandingan ceknya nanti ya. Coba keluarkan modalna sabaraha duit gitu. Nempo embe untuk perbandingan ke bisa dikaji kurang jang naon engke jang diterapkan di lembur urang. Sabaraha juta ngamodalan DPR ka Cianjur nu deket baheula ulah ka luar negeri. Jang sekolah perbandingan untuk diterapkan kemajuan-kemajuan di satu daerah untuk di daerah yang tertinggal. Geus sabaraha ka Garut, geus sabaraha juta, puluh juta ka Cianjur, sabaraha puluh juta. Mun hayang nyaho mah tah di DPR teh kos kitu tah. Ka Bandung, ka Bali, apa aya nu diterapkeun di daerah urang Tangerang eta teh sabaraha ratus juta teh ngamodalan tangkorak sia. Mun hayang nyaho mah ka Cianjur, ka Cipanas, ka Garut, ka Tasikmalaya, perbandingan jutaan teh. Emang endek lain ngamajukeun negara, dek lalagaan doang. Mana nu bisa diterapkeun atuh? Di urang sugan atuh hayam pelung. Eueuh sugan atuh kitu naon ngaranna embe Garut, eueuh embe Cianjur atuh. Eueuh tungtung mah boro-boro ngurusan embe, embe nu aya ge ka pondok. Ngadaharan bea santri. Mahar santri. Kadang-kadang mah aya kieu model di pondok bae. Santri deuk dahar. Oh, mantep jasa. Aya kiai liwat pan ditinggalkeun ku nyana tah. Aya embe, embe kadinya. Pan aya embe mah teu nyahoan ka kiai pan nyana mah atuh. Atuh jadi diheula. Santri mah oplo. Tolol kos budak leutik atuh naon lumpat atuh. Atuh cek urang mah sieun heula embena atawa soang henteu. Henteu nyana bae lah lompatan. Aju kiai nangtung bae di hayang nyaho deui. Atuh bae aku embe. Oplo kabehan. Nah, keur carita urang urusan roh aya parantina, geus lamun urusan jasad aya parantina, baik pengurusan secara zahir maupun secara medis aya kitu keneh roh. Geus bakal kanyahoan mun eueuh panyakit ieu ngabentuk ieu, mun eueuh panyakit ieu ngabentuk ieu, mun eueuh panyakit ieu ngabentuk ieu, ngajadi ku ari bersih jasa kanyahoan ku ahlina mah. Nu matak bisa ditegur ku guru mursyid, "Ah, sia. Urang sia tah pagawean sia." Teu anggeus lantaran dek dibentukeun model kitu teu anggeus. Bisa ditegor. Neangan guru mursyid eta lah nu hese anu bisa negor ketika urang salah. Ieu mah guru mursyid teh lain gitu. Eh sia kamari milih mana? Milih katut kan dibere duit sabaraha duit kos nu marah teh. Dibere duit sabaraha duit sia? Kan sia murid aing. Ngan 20 juta. Ka aing kan 10. Ye. Cak murid. Ih engke dia atuh kula pangmentakeun. Hah? Aing teh kudu datang, penting pangmentakeun. Ih pan ieu guru jadi kieu ka balai nyari. Nu mantak aya tah nu norekat di Pandeglang aju ngadukung atut. Ah, batal. Batal. Boro-boro dek jadi wali ngeunah ge moal teh kana ibadah salat teh teu ceuli datang ka ngeunah bage. Demi Allah moal. Maka demi Allah lan naon sabana? Lantaran gangguan ruhani nah teu dipiceun. Teu ngabentuk. Geus loyog lempang ge lain deui. Lamun jelema geus bersih lempang ge lain deui. Lain deui lempang deui ka deuleu teng teng teng. Diuk ge lain deui. Lain deui bae pokona mah. Kos ku basi kiai. Atuh pokona mah nyaho sia mah aing ge jatuh nyaho. Kitulah kaayaan roh jeung awak. Awak bisa mulia lantaran awak wadah mun ngawadahan roh, di mana rohna ma'rifatullah wa rasul. Wallahu a'lam.